anaking jimat awaking. Hidup kudureus hirup huripna ngajadi diri anjen sorangan. Raksa pariksa amare hidup ngabalukarkeun kaduhung tumagih tungtung. Jalanan hirup kuhandap asor kapapada manusa. Jaga jeung riksa sarupaning anu dipiboga ku hidup. Panon dina nempona. Seuli dina dedengeanana. Letah dina ucapanana. Leungeun dina cacabakanana. Suku dina lalampahanana. Jaga riksa lengkah paripolah tinu hal anu mata kerahut kana manah batu. Ngarah hidup hirup loba dulur akur jeung salembur. Anaking, ulah poho. Jaga, riksa kaluhungan alam dunya. Da Gusti anu maha suci nyiptakeun alam dunya teh pikeun diropea istuning keur kahirupan hidup jeung papada umatna. Anaking jimat awaking. Ngajalanan hirup hurip di alam dunya teh teu gampang. Hidup moal salawasna ngajalanan datarna hirup. Bakal nincah kana tanjakan jeung pudunan. Omat hidup ulah kubur. Salawasna eling kanu maha agung. Nyembah kanu maha kawasa. Turutkeun papagon ageman. Jalankeun pituduh karuhun urang. Anaki jimat awaki. Dina unggal renghap nu jadi indung bapa kaluar doa anu mustajab pikeun anak-anak na ngarahiru pinanggih jeung kabagjaan. Kajembaran pikeun pibekeleun dina ngoning ngajalanan sagara kahirupan di alam dunya. Omat anaki hidup kudu silih asah. Silih asih. Silih asuh. Silih kalingakeunnya diri. Silih simbehnya kadede. Deheuskeun duduluran. Raketkeun babarayaan. Ulah rek pakia-kia. Ulah rek pasalia paha. Hamo nepi ka papaseaan. Anaking jimat awaking. Omat. Ieu pupujeuh keur hirup hurip hidup salawasna. Bral anak. Jalanan hirup hurip hidup. Sugan jeung sugan hidup bisa ngajadikeun diri hidup jadi manusa anu.